Beuh dak kembang desa Kadupayung. Geulis amat ya. Kabayang lamun jadi kabogoh aing. Pasti bahagia dunia akhirat aing. Fix kudu beunang deh ku aing. Ah, ka imahna lah aing. Nganjang mumpung kurang keneh. Sugan bae aya. Senyum, senyum. Senyum. Kok kamu kayak berod? Kumisnya, Ketungge. kumisnya kayak lalayangan peteng. Sekali lagi, yang manis. Iya. Oh. So sweet. Aduh. Anjir. Geus aya nu nganjangan. Beuh, aing teu tarima aing mah. Santet da ku aing. Bagus ya. Tarima aing mah. Coba pinjam tangan kamu. Ada apa ya? Nih, kamu merem ya. Ada kejutan buat kamu. Bikin kaget. Apa ini? Buka matanya sekarang. Wow, terima kasih sayang. Dibuka. Wow, salimpe. Kamu so sweet banget, Yang. Ini salimpe dari Jerman, sayang. Makasih ya. Kamu. Iya, sama-sama, Yang. Aku bahagia banget. Kamu kemana, sayang? Turun nanti ragag. Makasih sayang. Sampai terhura aku. Pokona teu tarima aing mah. Arahadeun aing dicokot ku babaturan sorangan, ngelunjak setan santet bae ku aing lah. Udah amat dikasih abah aing mah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ari bapak kemana? Bapak mah tadi di digawir. Teu nyoker paragoy, teu nyoker live TikTok keneh. Coba tangan bae ka kaburi. Oh, mun mun. Edas anjir anaknya bae gedong kitu gagahna. Ruhak jadi cemilan. Gagah, gagah. Kamu ting bapana meureunnya. Sok makin percaya bae aing. Kemana sih abah? Bah. Bah. Gawir mana sih teh si abah? Eh, tanya dukuna. Mira ku aing mah dukun kitu. Oh. Dukuna tiktokan. Keur live meureunnya. Sebodo amat lah, yang penting manjur bah. Ilmuna geus asak. Bah. Punten bah. Ganggu bae si Aceng. Punten bah.